Aing nyeri cangkeng ye nek ginum ge eueuh cai. Ah, bener ya cai. Ieu eueuh. Ya budak kamarana, ku aing ditarik meuli es meni areueuh hiji-hiji acan. Saha itu? Saha itu? Woi! Hai, euy ya sia, kuman sia. Ngalunjak sia. Kade sadukiah ka dieu. Cenah naonan teh pake kos itu? Ini awan meureun itu hujan gede na. Mana hujan janten? Hujan. Entah. Aing make ieu ge. Ulah make kos itu atuh. Aju make naon? Helm. Helm. Helm emang bisa dari bawah hujan. Bisa. Sia keur nanti dia. Da urang mah biasa we, teu ngored teu macul. Ari akang ngomong kunaon panjang-panjang. Ari maneh kunaon make plastik. Kang, tadi ge geus dibejaan, jauh hujan, makana make ge bisi gering. Mana emang teu hujan, bahelo sia. Buka. Dah, pantes kajeung Monas ya dibuka mah. Nek naon sia ka dieu, karek nyeung aing apa karek keluar di dealer sia. Eh, emangna motor keluar di dealer. Sia nek naon ka dieu? Jangan bos aing. Bos mah ulah di teangan, nek naon di teangan sia. Geus balikan eseng buru kali itu. Ih, korek ge datang, ka ditu teh bae. Ai sia nelek teken kos tangkulak oncom. Buru balikan es. Mana duitna? Ya, nyokot di ATM ku sia ka ditu. Kira aku di lunga ATM. Aya di lunga ATM. Di mana emang? Tuh, ditu buru mah sia. Kira aku di lunga ATM. Biasanya di Indomaret ATM. Coba jajal. Jauh we duitan ya ATM gaul. Yo, tengkulak cau boga ATM. Boga aing malah, lain tangkulak cau biasa kan aing mah. Wah, kudu sering-sering ka dieu aing yo. Boros aing sering-sering ka dieu mah. Loba omong sia lah, beli kenas buru ka ditu. Rasa naon? Rasakeun bae ku sia asa kumaha aing rindu ka manehna. Air, deg-degan ya teh. Geus ulah loba omong sia, belikan es buru bae ka ditu lah. Sesana jam sia kabeh. Lur, lur. Eh, naon teh ka mana amat? Tangkulak cau boga ATM. Ah, iya. Bener aing mah, yo duitna ge. Ah, buah-buah mah sing ngobrol ngan cau eta budak. Ah, teh jatah aing mah ya. Ayo sia balik deui. Udah teh jatah yuk. Kemana ya budak? Kebal jasa meuli es doang ge. Kemana ya budak? Meuli es doang menik kabal teh koro aing mending geus garing-garing kieu ngelunjak ke budak kelambat jasa. Bawa balik duit aing eta. Mana eta budak? Hah? Ai eta budak mah teu belikeun balik deui. Laki aing mah minta jatah aing mah pun mah. Hah? Mana ya? Iya lain tamu cau. Di Oh, kue. Ai sana kenal dia. Mana iya lain? Oh, eta. Ai nahan sih ya. Ah. Diomongan. Ieu si tangkurak ye. Cenah ngomong nyana ka aing, sia ngamorongkeun cau, teu bere-bere ka aing. Kumaha cenah eta? Hah? Ai sia naon teh aing. Pokona mah teu ngarti aing mah. Emang sia preman di dieu. Atuh karuhan juragan. Ai sia nyaho di saha boga ATM? Tah. Iya. Ai sia bocor amat itah meuli es kalah ngabeco jeung nyana sia, ha? Hayo sia. Awo, esna. Eueuh eueuh, beli warung. Tah si tangkurak. Naonan bebeja ka aing sia cenah ngaborongkeun cau, ha? Naon maksudna ieu, ha? Teu merah di eta teh, ha? Malah lain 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 lain. Ya kan nanti dia. Da urang mah biasa we. Salah lain lain gitu lain gitu. Urang mah biasa we. Ya, kang keur naon ti dia kok sawi panjang. Salah salah salah.